Sampurasun Wadia Balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku qobul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadeudeuh kanyaah Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Openg season Gunung Siluman Gunung Cermai. Ayeuna bagian anu ka 48 nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Acek Rebeka Almaira ti Palihan Majalengka. Kangge Acek Rebeka ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan, rehna parantos ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina kandaga ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng langkung semangat deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon, mamang mah sok bingah kitu nya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Atuh ngarah teu nyangklong tingkana waktos sumangga ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng si Openg bagian anu ka 48. Kumaha salajengna sor cikopina betot simbutna pagan heula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung tes. Bari ngadaharan Surabi teh si Openg hayo we ngajak ngobrol di barangan ku heureuy. Atuh si emak tukang Surabi ngarasa bunga sabab kajeun dagangna tacan rame tapi hatena jadi ngilu kahibur. Geus beak genep sikina si Openg nyokot lodong tuluy nyicikeun cai kana gelas awi wulung. Ragot weh nginum mending ngaleklek. Ma, ayeuna uing hayang nanya mah euy. Tapi nanyana rada serius ka mah yo. Mangga atuh Sujang, rek nanya naon? Oh, rek nanya ieu mah. Nah nya eta di lembur sangkan urip ayeuna keur genjleng cenah. Loba jajaka anu maot di rabutan huluna ku jurig mah bener teu mah teh mah euy. Cek si Openg bari neuteup ka si Mawarung. Ih, leres pisan Sujang. Ih, mama ngadengena oge meuni ginggiapeun. Geus loba korban oge nu rata-rata jajaka eta teh. Cenah nama anu ngarabutan sirah jajaka teh para siluman ti Gunung Cermai cenah eta teh Sujang. Cek si emak. Ayeuna mah nyarita narda leuleuy teu daria teuing. Oh kitu mah ari ti dieu ka mana tah lamun hayang kalembur sangkan urip mah uing kudu lempang kabeh mana. Nya lamun hayang kalembur sangkan urip mah kari mapai jalan ieu we lempeng ngetan Ujang.
engke bakal ngaliwatan pasawahan anu relega. Barang jol oge eta teh geus asup ka lembur sangkan urip. Ke Ari Ujang rek naon ka ditu? Kade Ari masih jajaka mah ulah los-losan ka ditu, bahaya Ujang. Urang ditu oge ayeuna mah jajakan loba anu diungsikeun ka dieu Ujang. Nya uing mah hayang ulin we ka ditu teh mah euy. Uing mah hayang nempo. Ieu mah uing mayar surabi beak genep tadi teh mah. Ieu mah yo. Cek si Openg mikeun duit ka si emak. Si Openg sok boga wae ari duit mah. Lantaran sapanjang dirina ngalalana. Sok aya we jalma anu ditulungan anu akhirna sok aya nu mere duit keur bekal. Padahal si Openg oge sok nolak lamun aya nu mere duit teh. Tapi anu merena sok setengah maksa. Nyari anu mere nak katinggalina jalma mampu mah sok rajin ditampanan ku si Openg teh. Atuh geus babayar mah si Openg harita nuluykeun deui lampahanana. Manehna tuluy leumpang ngetan. Kiwari leumpangna geus ngaliwatan lembur gara wastu. Jalma-jalma anu parang panggih jeung si Openg ukur sing serengeh. Loba nu nyangka jalma Euslem. Peda si Openg sok suraseuri sorangan. Kadang teu pupuguh ujug-ujug ngadepong. Geus kitu sok engklak-engklakan. Kadang deui si Openg sok ujug-ujug ngebretek lompat. Kituna teh keur si Openg mah hal biasa. Jadi henteu ngarasa era. Malah ku cara kitu hatena jadi teu boleh bunga. Si Openg mah tara ngeluh, tara rumahu. Pikiranna bebas, bersih, ngemplong hatena. Nya kira wanci pecat sawed, si Openg nepi ka lembur sangkan urip. Anu pangheulana di jugjug teh geus pasti tukang warung. Sabab di tukang warung cara nu paling gampang pikeun ngorek-ngorek keterangan. Sakalian bari ngeusian beuteung sababuan si kitu geus meujeuhna dieusian deui. Jog akhirna si Openg anjog ka hiji warung anu dagangna ngorak keneh sigana mah anakna boga warung eta teh. Cece, uing pesan susu 2 cece oi. Cek si Openg. Susugana di dinya nyadiakeun susu embe. Sabab biasa mah di warung nu rada gedean mah sok aya nu ngajual susu embe. Susu embe panas anu dicampur jeung jahe beureum. Aya atuh Kang susu mah tuh. Tapi nah meuni hoyong 2 gelas geuning. Kanggo saha nu hiji deui akang? Cek wanoja anu boga warung. Apaan kanggo salira hijina deui mah? Jantan urang nyusu bareng. Cek si Openg teu boleh ngajak guyon ka saha teh. Alim engke diseuselan ku si emak. Nama ke nyarekan ka uing. Kieu-kieu ge uing mah masih jajaka. Ari mana si Cece? Randa atawa sanes ce euy? Mohon randa si emak teh. Geuning akang terang. Padahal akang mah jiga-jiga sanes urang dieu. Bener uing mah ce lain urang dieu ce euy. Datang ka dieu teh hayang apal. Nah ari di dieu aya randa anu munungu teu etana euy. Bit lepat nyarios punten. Maksud uing teh nanya di dieu teh loba jajaka anu dirabutan etana nya sirahna ku juri cermai cenah. Bener teh ce euy. Mohon leres Kang. Di dieu makayana teh nuju teu aman. Nuju harengheng. Para jajaka mah kaancam jiwana. Sabab we hampir unggal malam Jumaah sok anu jadi korban. Nya saur pakubu mah anu jahatna teh siluman ti gunung Cermai cenah eta teh Kang. Oh kitu. Ari imahna kubu belah mana ce euy? Tuh pali kaler. Anu di buaranna aya tangkal buah golek Kang tuh di kaler. Oh
eta geus lah ari nyaho mah ayeuna mana atuh susuna ce euy geus teu kuat hayang susu komo Sumedang mah ce har Sumedang naon ari Sumedang teh akang eta susu medal segede gedang ce euy so aya wae atawa baelah Sumedang mah Surabaya wae oge teu naon ce naon deui eta Surabaya susu badag rada gaya ce so kemana mending nyarita teh akang lah atuh ari eueuh Surabaya mah baelah Sulawesi oge naon eta Sulawesi susu lepet kasisi atawa Sulaiman naon Sulaiman susu lepet tapi nyaman sok aya wae geus lah bae susu embe we ce susu embe nya atuh antosannya ulah ngajak ngobrol wae geura ngara di ladangan sok antosan urang nyieun heula atuh koloyor si Eceun boga warung ngoloyor rek nyadiakeun susu embe jeung deui si Openg ku sakitu oge beja ti si cece warung geus kaharti ku si Openg kop harita si Openg nyokot goreng cau 3 siki geus kitu kop deui kana cengek 7 geus kitu am kana goreng tahu dihuapkeun cengekna digayem bari panonna bubur ilengan modar sia cabe rasakeun sia digayem ku aing bungan sia lada cek si Openg si cece warung anu nempo jadi nyerenge geus kitu ngasongkeun cai susu panas anu diwadahan kana gelas awi wulung mangga ye Kang susuna asik euy gunyal euy cek si Openg bade regot nguyup ci susu mani pereumbeun tak bangun anu nikmat nakarana para wargi sadayana ayeuna urang kocapkeun kaayaan di imahna Pakuwu harita para inohong lembur geus juljol daratang ngarariung deui samalah para warga oge aya anu milu hadir sabab sabara urang mangahaja diundang ku Pakuwu maksud Pakuwu ngundang para warga ngarah ari lobaan mah loba anu ngabantuan mikir nya akhirna di imah Pakuwu jadi rame sabab nu daratang beuki loba jeung langsung ngarobrol jadi matak gandeng kumaha lamun urang duruk wae Gunung Cermai teh ngarajurigna milu kabeulem ari maneh apan urang ge butuh ku gunung teh dulu lamun diduruk beureun eueuh cai sabab cai teh datangna pan ti gunung sia teh udah pusing atuh urang mah jadi tetenang diganggu ku jurig teh nu matak nu mawi nu botak katingang awi bantuan mikir geura keur ngelehkeun anak keur ngelehkeun jurigna ulah paru duruk wae maneh mah sebla nya kumaha deui atuh da para jago dukun lepus para ji sakti geus didatangkeun tapi angker geuning teh hasilna euy kemudian urang-urang jalma bolos terong biasa cek anu ngarobrol meuni hogat tapi beuki lama anu diobrolkeun teh lain wae masalah siluman aya oge ngobrolkeun tatanen aya nu ngobrolkeun ingon-ingon jeung sajabana sanggeus salareang ngarumpul Pakuwu tuluy jung cengkat geus kitu pok ngomong biantara sampurasun dulur-dulur kadang wargi lembur sangkan urip anu ku kaula dipicinta sareng dipihormat ngaja kula teh ngangkir dulur-dulur sadaya lantaran pasualan anu disanghareupan ku urang sadaya teh tacan bae rengse nyaeta kumacarana pikeun urang ngalawanan para siluman ti Gunung Cermai sabab
tetela para jago sepuh linuhung dukun sakti kabeh taya nu mampu pikeun ngayonan para siluman. Samalah anu panungtung nyaeta Bah Murtado sesepuh ti paguron Maung Kumbang ti ujung kulon teu bisa mulang deui duka kumaha ayeuna nasibna. Tah kulantaran kitu kaula saja umajak we kasadayana sangkan ngilu bebarengan milu mikiran kumacarana sangkan lembur urang jadi aman deui cara baheula atau bareto manawi baraya-baraya aya nu gaduh usul mangga kukula di daguan usulna ceuk paku. Para hadirin jempe taya nu nyarita salarea ngarasa bingung nya kudu kumaha carana pikeun ngayonan siluman anu tetela sakti kacida. Barang keur kitu torojol harita anu datang norojol saurang jajaka make papakean sing sarua hideung pangawakana pendek busekel pakulitanana bodas bersih tapi henteu kaciri eta budak jajaka teh saurang budak anu luhur ku ilmu. Eta budak jajaka teh taya lian si Openg kadenge eta si Openg uluk salam sampurasun euy Assalamualaikum euy kum rampes paku anu nembalan anu sawarehna ukur pating lalieuk. Aduh punten paku ieu bade ngiring colok bade ngiring calik ngariung wios teh paku euy cek si Openg. Mangga jang mangga cek pakuwu rada gugup sabab yakin eta budak jajaka teh lain warga sangkan urip. Aduh hatur nuhun pakuwu euy wios uing mah teu disuguhan oge pakuwu wios disuguhan ge pakuwu lah. Ke ari ujang teh urang mana tea jeung bade ka saye jang cek pakuwu tumanya kasih Openg. Uing mah kabeneran we keur ngaliwat ka dieu pakuwu euy. Uing mah teu boga maksud rek kasasaha da eueuh anu wawuh di dieu mah nyari asal mah uing ti Gunung Goong pakuwu euy. Jawab si Openg. Atuh salarea ngareret ka si Openg sabab tacan ngadenge ngaran Gunung Goong. Ari si Openg ngahaja teu nyebut ngaran lemburna nyatana lembur Lengkong Kulon sabab ngaran lemburna kiwari geus kasohor jadi lembur para jawara. Kutan ujang teh ti Gunung Goongnya atuh jauh meureun lamun ti Gunung Goong mah. Ke ujang teu boga maksud rek nanaon teh maksudna eta teh naon maksana jang jeung bisa los-losan ka dieu datangna geuning jang kumaha eta maksana jang cek pakuwu jadi rada pabelit nyaritana. Nya rek naon jang ka dieu mending buru-buru mulang di we jang sabab di dieu teh kayanana keur warurat keur loba bancang pakewu cek palebe milu nyarita. Ujang juga balik mengburang kene bisi ujang guna naon engke urang dieu ka tempuhan jang cek Bah Murtala. Ari si Openg kalah nyerenge terus gagaro kana ceuli. Jadi kieu pakuwu euy lamun diidinan mah ku pakuwu jeung ku para inohong ieu lembur uing teh hayang mantuan kasusah urang dieu pikeun ngayunan siluman Gunung Cermai tah kitu pakuwu euy cek si Openg. Ngadenge kitu anu araya di dinya sing sarenge semu ngaledek sabab cek pikirna aya budak satepak hayang ngayunan siluman Gunung Cermai anu jelas-jelas para jago jeung sepuh linuhung wae taya nu mampu pikeun ngayunanana. Komo ieu budak kamari sore bari buntet.
ieu budak teh sigana kurang waras Pak Kuwu, mending sida balik we Pak Kuwu, cek Mang Jamsah nyarita bari mureleng ka si Openg. Nya ngaganggu wae kanu keur musyawarah lah Pak Kuwu, usir budak setepak teh Pak Kuwu, usir, cek warga nyelengkeung ti tukang. Pak Kuwu jadi bingung, geus kitu muterkeun paneutupna siga nu mentak kamandang ka para inohong. Panungtung neuteup ka Bah Murtala salaku nu pangkolotna. Kumaha numutkeun pamendak Abah, cek Pak Kuwu ka Bah Murtala. Nya cek Abah mah daripada nambahan masalah keur urang, sabab bisi ieu budak jadi korban terus binasa di dieu, apanan jadi barabe ka pihak urang. Reka mana deh ngajajapkeun layona pan teu bogo dumuk matuhna. Nyaina mah mending sina balik we. Bari waktu beuki beurang malah nyedek ka sore ieu teh. Urang kudu buru-buru menang putusan keur ngayonan para siluman. Sabab bisi datang deui apanan ge beding teh malam Jumaah bagu. Geus we budak mah dida balik wae, cek Bah Murtala mere kamandangna. Pak Kuwu leng ngahuleng sakedeung, sabab sok sanajan dirina saurang kuwu tapi teu sagawayah mere putusan. Sanajan ka jalma anyar pinanggih, tah eta kalawihan kuwu sangkan urip teh jalmana wijaksana. Tapi akhirna pok Pak Kuwu nyarita bari neuteup ka si Openg. Kekejang punten, ari ngaran Ujang teh saha? Ngaran uing mah Openg Suropeng Pak Kuwu. Oh, Jang Openg. Kieu Jang Openg ieu. Jadi kieu Jang Openg, kaian di dieu teh keur teu aman. Sabab sok loba kajadian anu matak ngahudangkeun bulu punduk. Geus loba budak nonoman anu jadi korban. Samalah anak kula sorangan geus jadi korban. Jeung rata-rata anu jadi korban teh barudak jajaka anu dialasirana. Tah daripada Ujang cilaka, kula menta ka Ujang ayeuna leuwih hade tinggalkeun di lembur Jang. Ceuk Pak Kuwu nyaritana bari leuleuy ngaraka hartieun jeung teu matak nyinggungkan hate si Opengna. Tapi keur kitu teh aya deui nu nyelengkeung. Jugjug ka itu mantok Sopreng, mantok. Ngaragokan wae kanu keur daria semah, mantok Sopeng mantok. Cek salah seorang warga anu milu nyelengkeung. Tapi si Openg tenang-tenang we, malah nyerenge. Geus kitu mah si Openg jung cengkat. Aduh, hatur nuhun atuh Pak Kuwu. Hampurannya bisi kadatangan uing geus ngaganggu ka urang dieu. Nya ayeuna keneh uing permios we Pak Kuwu euy. Cek si Openg geus kitu mah tuluy ngagejlig indit ninggalkeun imah Pak Kuwu. Harita kebat lengkah si Openg ninggalkeun imah Pak Kuwu. Lempangna muru kabeh kidul. Si Openg boga maksud hayang nyumput heula di nu bala, ngarah ulah katingali ku jalma-jalma. Ari Pak Kuwu sajongjongan mah teu nyarita, ukur melong ka si Openg anu lempang nepi ka ngilesna diteureuy ku pengkolan. Sok jadi kumaha ieu ayeuna cara yang harapan para siluman teh? Kajaba engke peuting teh pan malam Jumat pisan. Kumaha urang cara ngayonanana ieu kira-kirana para wargi? Para warga kabeh jarempe deui, meuni jarempling lir gaang katincak. Atuh Pak Kuwu jadi rada keheul oge, sabab tadi aya si Openg anu rek ngabantu malah nitah diusir. Pada alasan nu nyaho si Openg boga pangabisa. Kitu cek pikir Pak Kuwu. Pok Pak Kuwu nyarita deui satengah maido. Kumaha ieu teh? Tadi rek aya jalma anu haat anu ngaku ngaran si Openg. Manehna rek ngabantu ka urang. Tapi kalah di titah indit. Padahal sanu nyaho eta budak teh boga pangabisa. Sanu apal eta budak teh cukang lantaran pitulung Gusti keur urang.
tapi malah diusir. Ayeuna kula minta kamandang rarepeh wae kumaha ieu teh, cek Pakuwu siga anu hanjelu. Ya geus abah nu jalama jangku, lantaran abah kasieunan bisi eta budak nambahan kariweuh ka urang. Tapi tenang, ieu abah boga usul jangku, cek Bah Murtala nyaritana eureun heula terus ngabagi reret ka Pakuwu jeung Palebe. Kumaha usulan abah, cek Palebe bangun teu sabar hayang geura nyaho kana usulan ti Bah Murtala. Kieu para saderek jadayana, ayeuna urang hitung heula budak jajakan nu aya kari sabaraha urang. Sabab nu saware mapan geus diungsikeun ka lembur tatangga. Tah budak jajakan nu aya urang kumpulkeun we di dieu nya di bumina Jangkuwu. Terus urang sakabeh kudu ngajaga ngulilingan imah Jangkuwu. Engke si siluman Gunung Cermai teh pasti datang ka dieu, sabab para jajakan apan aya di dieu. Tah jadi urang teu kudu ngaronda ngideran lembur, tapi cukup ngaronda imana Jangkuwu wungkul. Kumaha lamun kitu usul di abah kataripan teu kira-kirana, cek Bah Murtala. Salarea ngahuleng. Ari Pakuwu nimang-nimang usulan Bah Murtala bieu. Geus kitu pok Pakuwu nyarita. Nya kula satuju usulan abah, urang jalankeun we abah. Nya bener, peuting ieu barudak nonoman bawa we ka imah kula kabeh. Terus anu tugas ngaronda cukup ngajagan imah kula. Tah ku cara kitu nya mudah-mudahan we penting ieu urang salamet. Lamun cara ieu hasil, cara ieu bisa di tuluikeun nepi ka aya deui usulan anu leuwih alus. Tak kitu meureun kaputusan samentara ti kula mah. Ayeuna mariungan tutup we sabab waktu geus sada ka sore ieu teh. Kamang Jamsa wayahna nya kumpulkeun barudak jajaka bawa ka dieu kabeh samemeh wanci sareupna, cek Pakuwu. Nya geus kitu mah salarea jung carengkat tuluy sing jore sing kojengkang rek baralik ka imah masing-masing. Sabubarna riungan di imah Pakuwu caturkeun si Openg. Harita manehna geus aya di sisi lembur beh kidul. Si Openg ngadon luak liuk neangan tangkal anu sakirana merenah keur nyumput. Diilikan tatangkalan hiji-hiji bari cungar cengir. Teup si Openg neuteup ka hiji tangkal, nyaeta tangkal limus anu jangkung dahana loba dauna gomplok. Ngan keur eueuh buahan harita mah. Geus kitu si Openg ngalengkah leumpang ngadeuketan eta tangkal limus. Sanggeus deukeut trekel, si Openg naik nerekel. Sabari nerekel teh sakapeung bujurna di angkog-angkog bari huhahehe. Murun siga kieu nya lamun uing boga pamajikan anu gede luhur teh euy susah ngangkogna. Kalacat si Openg ngalacak kana dahan, tuluy jeleng luncat kana dahan anu leuwih luhur. Kabeneran aya dahan anu rubak gek si Openg diuk di dinya, tuluy nyarande kana tangkalna. Di luhur tangkal limus angin leutik ngahiliwir nebak kana daun limus, sing arulang sing aroyag nebak kana awak si Openg. Ngajadikeun si Openg jadi lalanggutan. Anu antukna ker si Openg sare meuni karek nyagrek. Sedangkeun harita wanci terus nyerelek. Panon poe geus ampir ngarelep di beh kulon. Layung hibar di Jomantara. Mang Jamsa geus ngalaksanakeun parentah ti Pakuwu, nyaeta ngumpulkeun barudak nonoman anu aya. Nya kabehna aya 5 urang deui. Sabab anu sawarehna mah geus pada diarungsikeun ku kulawargana ka lembur sejen.
atuh geus kitu mamang jam sabalik heula bari janji ka pakuwu engke peuting rek datang deui. Sabalikna mang jam sati imah pakuwu teu lila oge reup peuting sumanding. Kayaan alam marcapada jadi poek mongkleng, bubuhan tanggal kolot bulan geus beah. Urang lembur sangkan urip anu kabagian ngaronda geus pada juljo daratang ngajugjug ka imah pakuwu. Samalah anu henteu kabagian ronda oge loba nu daratang sabab pada hayang milu ngajaga. Para inohong lembur oge geus daratang deui. Malah bah murtal kari bah murtala anu can datang deh. Lantaran keur menta dirancetan heula kasih amburati. Tapi nalika kaayaan keur sepi jempling kitu. Nah atuh ari ujug-ujug olo waktosna kabujeng see wadia balad ATE ofisial keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang saja amit mungkur amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.